Buat mantan omat ulah lebayan teuing sing ditinggalkeun deui kuno anyar. Balik deui hayu, urang teu bisa seuri bahagia tanpa maneh. Tetong jauh teuing. Tan, Boga ka boga teh asa beuki burik wae ayeuna mah. Kadek tong dipikiran ting sing gelo. Buat mantan, maafkan aku yang dulu ya. salating hanteu gara aneh. Tan, montong pipilih teuing bisik menang nu leuwih. Duit goreng ti urang maksudna mah. Kira tobat. Dunya ke sekolah anjing. Mana ningal, menang nu jiga kumaha ayeuna. Wahai sendal capit swallow, kamu mengingatkanku kepada masa lalu. Tan, mau weekend bareng deh urang. Lucu. Hampurah. Kamari mah urang teu niat nyeri, da eta mah faktor usia mah geus kolot geuningan teh. Maafin aku Tan yang sing bikin kamu. I love you. Kasih kata itu maksudnya lain ka mantan. Karunya ya, saya tahun baruan mantan orang masih nyorangan. Mana nanya rek setia teh bacot. Pakai pelangi tuh biar indah. Bacot. Del. Ke dia lah. Ini orang ge aya pesan ke mantan. Mangga. Ini sok atuh. Tan, ada tong hilapnya. Oke, tanggal 2 bulan 2 2020. Jangan rindu ya Tan. Sebab naon? Sabab aing geus sareukseun lo banget anak. Tan, buruan kawin. Eta anu singkaratan. Bagi nulah. Hampuratan. Kamari mah drama da urang mah asli bogoh. Tan, bulan isukan orang tunangan tong ngalamunnya kayak ngalaman.